parangkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngaringkahkeun sampean urang ka Masjid Al-Kafah ieu neraskeun deui kajian Bulughul Maram. Sadaacana kamari kaselangnya ku Idul Adha. Insyaallah ayeuna urang lajeng kana babur rojaah, bab rujuk. Sadaacana urang ngabahas ngeunaan bab talak. Bab talak tos beres ayeuna lebet kana bab rujuk. Hadis nu kahiji nyaeta hadis nomor 1120 hiji. Bismillahirrahmanirrahim. An Imran bin Husainin annahu su'ila 'ani rajuli yutalliqu thumma yuraji'u wa la yushhidu. Imran bin Husain anjeunna kantos ditaros ngeunaan ku hiji pameget nya ku hiji caroge anu manehna nalak tuluy ngarujuk tapi teu aya saksi. Faqala saur anjeunna ashhid ala talaqiha, datangkeun saksi nalika anjeun nalak wa ala rajaatiha, kitu oge nalika anjeun rujuk. Rawahu Abu Dawud hakadha mauqufan wa sanaduhu sahihun. Ngariwayatkeun Imam Abu Dawud sanadna mauquf tapi riwayatna mauquf tapi sanadna sahih. Dina hadis anu masih sami nu diriwayatkeun ku Imam Baihaqi wa akhrajahul Baihaqi bilafdi lafadna teh anna Imran bin Husainin suila amman raja'a imra'atahu wa lam yushhid. Imran bin Husain kanton ditaros ngeunaan hiji pameget nya ngeunaan hiji caroge anu ngaruju istrina tapi teu ngahadirkeun saksi. Faqala fi ghairi sunnatin, saur anjeunna eta teh di luar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fal yushidil an kukituna ayeuna datangkeun saksi. Wa zadat Tabarani fi riwayatin, sedangkan Imam Tabrani aya tambahan dina riwayat anu diriwayatkeun ku anjeunna wa yastaghfirillah jeung kudu minta hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Dua hadis ieu ngajelaskeun dina bab talak jeung rujuk nya saena numutkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kedah ngahadirkeun saksi nya. Janten otok tong ujug-ujug nalika si pameget manehna aya pacengkadan jeung istrina tuluy manehna ujug-ujug ngucapkeun talak tanpa ngahadirkeun saksi. Tamun bade aya talak nya kedah ngahadirkeun saksi. Kitu oge nalika rujuk deui nalika misalkeun dina masa iddah atanapi tos rengse masa iddah. Nah kitu nya. Nah, komodina nalika masa iddah eta kedah aya saksi kedah jelas. Nah supados jelas oge etangan talakna sabaraha gitunya kamari tos diterangkeun. Kamari simkuring minggon kamari nya ditaros ku murid eta teh gitunya salarasna mah gitu. Anjeunna teh nikah jeung nyapunten nya dalam tanda petik gitu ditikahkeun ku wargina ka gerombolan-gerombolan nu karar itulah gitunya. Muncul urang mah gitu Islam radikal lah siga teroris gitunya. Istri murid simkuringna ditikahkeun ku kula wargina kanu karab itu gitunya. Akhirna anjeunna teh keur mahda nya. Dan karab itu makan Islamna teh Islam kakara hijrahnya gitu. Jadi kakara apal Islam tuluy manehna asa sok pang Islamna gitu. Akhirna mah radikal gitu kan. Sagala di jihad pokona mah gitunya. Sagala-gala nu aya beda saeutik jeung manehna tentang gitunya pokona mah garis keras lah gitu. Tuluy manehna oge da punten nya asalna ge mantan preman tah beunang ku narkoba gitu. Akhirna di penjara ku polisi gitunya. Tah harita teh anjeunna teh ngedalkeun talak ka istrina gitunya. Kamurid simkuring teh ngandalkeun talak gitunya. Tah saatos rengse manehna hukumanana penjarana wi deui gitu ngarujuk deui gitu. Rujuk we
nah hiji deui dicanak deui ka lemburna tah teu lami tidinya akhirna anjeunna tiga berus deui karena narkoba tuluy pasea deui pisah deui gitunya talak deui tapi talak nu ieu mah daya saksi gitu harita teh ucapan hungkul geus kitu teu lami gitunya masih keneh di bumi manehna gitunya si istrina teh gitu teu lami rujuk deui takat 3 kalina gitunya kajadian deui siga kitu cenah moal-moal deui ngadeukeutan kana narkoba tapi ternyata kagoda deui ku babaturan-babaturanana nepikeun ka talak deui gitu nepikeun kan alhasil tos 3 kali talak gitu tapi nu kadua eta teu aya harita teh teu aya saksi tah nu katilu mah ieu dugi ka uwih ka dieu ka Bandung si istrina teh gitu nya nah akhirna gitu sareng sepuhna we di dieu da tos talak 3 ieu gitu si carogena datang deui gitu da keur mah nyepunten Islamna Islam kakara gitunya kakara hijrah teu ngarti talak 3 teh naon gitu datang ka dieu minta rujuk deui nepikeun ka rame gitu nah kulantaran talak kaduana eta teu aya saksi gitunya si istri na ge bingung da geus boga budak gitu akhirna si istri ge sarua dek hayang rujuk deui gitunya nah jadi rame akhirna mah tak kuraka-raka nu pameukeut komo nepikeun ka puntennya digelutan lah gitunya cek paribasana mah disingkahkeun gitu rame tak ieu salahna cing dan ieu pentingna talak teh kudu aya rujuk teh kudu aya saksi gitu sami lantaran kena bakal jadi saksi ka hareupna ieu geus sabala kali talak gitu lamun memang 3 kali talak geus teu meunang hiji deui gitu tah ieu jadi sakali deui nya punten ieu sanes bab anu gampil gitunya lantaran nalika budak nih model kieu nu nikahna gitunya tah ieu bakal nuturkeun ku hawa nafsu gitu jadi sakali deui nya tah ieu pentingna mantakna saur Imron bin Husain eta geus teu make jalur sunnah lamun aya nu talak jeung rujuk teu make saksi malahan simkuring akhirna nerangkeun gitunya nalika manehna aya dina pacengkadan oge mun nepikeun ka talak eta teh kudu ngahadirkeun penengah antara ti pamegat gitunya jeung penengah ti istri eta teh kudu diriungkeun sadayana gitu tong nepikeun ka asal ngucapkeun gitu nepikeun kudu aya saksi nalika rujuk lagi kudu kitu gitu jadi aya penengah tuluy terangkeun nikah teh naon gitu da punten urang kali nu kararieu mah biasana nikah kulantaran nafsu gitunya talak nabi kulantaran nafsu saharita lantaran can ngarti terus emosina can stabil gitu nah jadi di dieu sakantenan nya Allah Subhanahu wa taala oge nyebutkeun dina Al-Qur'an fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf. Lamun anjeun geus nalak nya tatuluy masa idahna geus dek seep fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf aw fariquhunna bima'ruf. Pilih tah gitunya mun tos seep masa idahna naha bade rujuk deui atanapi bade talak leres gitu. Nah tapi sakali deui carana kudu ma'ruf wa ashidu dawai adli minkum minimal kudu ngahadirkeun 2 saksi di masing-masing pihak gitu. Jadi di masing-masing pihak misalkan hiji minimal nama eta hiji ieu hiji minimal aya 2 saksi atau 2 saksi di mana pokokna mah aya 2 saksi gitu. Atanapi 2 di masing-masing jadi 4 mangga eta mah gitu. Wa aqimus syahadata lillah tah nu saksi eta kudu bener-bener manehna saksina kulantaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi tadi dia lain bab heureuy nya kamari tos diuningkeun bab talak jeung bab rujuk mah eta mah kudu bener-bener dicokot deui gitunya caritaanana cariosanana naha bener atanapi henteu. Ungkapan manehna teh naha bener siga kieu sorihna entong nepikeun ka make majaz tong make misalkeun gambaran gitunya tong pokona mah kudu jelas kudu sorih ucapanana jelasna talakna talak sabaraha rujukna kumaha gitunya saksina saha kudu jelas. Lajeng hadis nomor 1123 An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma annahu lamma talaqa imra'atahu. Nah ieu mah hadis nu sateu acana nya nyaeta nalika Ibnu Umar nalak istrina nalika dina kaayaan haid nya harita.
Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Umar, ras Umar sumping ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalaporkeun yen murang kalihna Ibnu Umar parantos nalak istrina dina kaayaan head. Saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam murhu fal yuraji'ha, parentahkeun ka Ibnu Umar pikeun ngarujuk deui istrina gitu. Lantaran talakna eta lebet talak bid'ah. Tamun talak bid'ah oge kalebet nya eta kedah dirujuk deui gitu. Tapi lebetna saur para ulama tetep nya kulantaran ieu istilahna rujuk ti Nabi Muhammad berarti ieu lebetna tetep kana talak hiji tapi salah talakna teu meunang kitu teh talak dina kaayaan head si istrina. Kudu dina kaayaan bersih. Jelasnya ngeunaan rujuk nya. Jadi talak anu tiasa dirujuk nya mung 2 kali nya nu katilu kali mah talak eta teu tiasa dirujuk nya. Wayahna si istrina berarti lamun keukeuh hoyong rujuk deui jeung carogena kedah nikah heula jeung nu sanes gitu. Nikah heula jeung nu sanes kakara nya si eta si istrina tiasa rujuk deui jeung caroge anu ngawitan gitu. Itu jelas dina Quran surah Al-Baqarah nya diuningakeun. Ngeunaan bab eta di 228. Lajeng babul ila'i waz zihar wal kafal. Bab ila zihar sareng kafarah. Naon ila teh nyaeta jadi sebatkeun di dieu ge aya nya dina terjemah Bulughul Maram ku Hasan. Jadi ila teh mangrupikeun sumpah di hiji pameget di hiji caroge ka istrina nalika ngambek manehna moal ngadeuketan deui istrina gitu. Salami sakumaha salami nama salami ti langkung 4 bulan gitu. Ta ila dina Islam gitunya eta kenging tapi teu kenging langkung ti 4 sasi gitu. Jadi secara syar'i ila aya dina Islam gitu. Tapi teu kenging langkung ti 4 sasi gitu ya. Jadi eta kenging tapi teu kenging langkung ti 4 sasi. Kami misalkeun manehna nangtukeun dugi ka sataun kapungkur kantos nya. Ieu teh hukumna teh di zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah mah kulantaran hatena hareuras nya ka istri teh sangeunahna, kamurang kali istri sangeunahna. Jadi manehna teh pameget teh asa ngajararago lah gitu nya, gitu kapungkur di zaman jahiliyah. Manehna teh ngaila istri-istrina teh dugi ka 1 tahun 2 tahun gitu. Jadi teu ngadeuketan istrina teh. Lantaran naon da? Punten nya tos umum di jahiliyah, di zaman jahiliyah kapungkur pameget teh langkung ti hiji istrina gitu. Kumaha pameget emang kuat nya ada loba pamajikanna gitu. Aya nu 4, aya nu 5 gitu nya. Sadacan dibatas ku Islam, dibatasi ku Islam 4 gitu nya. Tah kadang-kadang nya ila ka istrina teh sumpah moal ngadeuketan ka istrina teh eta dugi ka 1 tahun 2 tahun gitu. Tah ku Islam nya dumasar kana fitrahna, nah dibalikeun deui aya katangtuan hukumna kenging ngaila tapi tong langkung ti 4 sasi. Mun geus 4 sasi maka kudu ditangtukeun gitu nya. Aya istilahna teh tawakuf teh eureun tuluy nangtukeun naha eudeg balik deui ka istrina berarti cirina ku sapatemon gitu nya naha bade manehna nuluykeun ilana alhasil jadi talak hiji gitu. Tak ieu mah mun misalkeun manehna alim balik deui ka istrina nya alim nalak wayahna hakim kudu dihadirkeun gitu. Jadi kudu diriungkeun deui tah hakim nu nangtukeun engke nu maksa manehna wayahna otomatis engke na teh lamun geus tawakuf kitu si pamegetna ditaros alimna hiji jeung istrina tapi alim nalak otomatis eta jatuh talak hiji. Eta ila namina gitu. Pami zihar naon? Zihar mah kamari tos diuningakeun nya ai zoharo teh zohrun teh teh tonggong tukang
Jadi nonggongan istri gitu. Zihar teh nganggap istri siga indungna nyaeta moal ngadeketan gitu, moal sapatemon da moal mungkinnya aya murang kali sapatemon dia indungna gitu nya gitu. Si sangkuriang aya cenah gitunya beja eta mah gitu. Nah, jadi nya murang kali eta teh manehna teh nyaruakeun istri teh siga indungna nu moal didatangan sakali-kali acan gitu geus ngaharamkeun dirina. Jadi urang mah gitunya gitu maneh mah geus siga indung urang atau misalkeun geus siga adi urang gitu nya. Tah eta saur para ulama mun nyebutkeun siga kitu eta kalebetna oge zihar lantaran dikiaskeun ka indungna. Jadi geus ngaharamkeun istrina nyalira moal dideuketan ieu hukumna naon hukumna haram teh kenging gitu. Jadi zihar mah hukumna haram teh kenging gitu. Mun misalkeun aya caroge atanapi gitunya pameget anu ngazihar istrina kudu dicabut ziharna. Nah, mantap ziharna kudu dicabut aya kafaratna lantaran manehna geus ngalakukeun kasalahan, geus ngalakukeun dosa. Dosa mun manehna hayang ngapus dosana eta maka kudu aya kafarat. Nah, kamari tos disebutkeun nya kafaratna dina Quran surat Al-Mujadalah teh aya dina hadis. Mantap. Bab ila zihar sambungkeun jeung kafarah. Mun ila mah eta kan sumpah gitunya, sumpah nalika misalkeun manehna moal ngadeukeutan istrina ku aing moal deuketan maneh misalkeun 2 bulan. Tah eta mah ilana ila lugawi. Ya maksud saur para ulama teh lain ila syar'i lantaran syar'i mah dugi ka 4 sasi gitu. Mun lugawi mah eta mah secara bahasa hungkul. Tah manehna lamun misalkeun geus sabulan hayang ngadeukeutan istrina berarti kan manehna geus ngalanggar sumpah lantaran manehna asalna 2 sasi. Tah nalika manehna karek misalkan saminggu geus Allah cenah euy geus rindu cenah gitunya. Teu kuat hayang ngadeukeutan gitunya. Tah berarti manehna bakal ngabatalkeun sumpahna berarti aya kafarat sumpah gitu. Kafarat sumpah kan terus diuningakeun nya gitu. Nyaeta kedah masihan tuang ka 10 anu miskin atanapi masihan acu atanapi ngabebaskeun hamba sahaya nya. Tah anu terakhir saum sabaraha dinten? 3 dinten gitu. Eta kafarat sumpah mah gitu. Jadi mun misalkan orang janji atanapi sumpah nya tah ieu lebetna kana ilah nya. Pami misalkan zihar, tadi zihar mah aya hukum khusus nya. Manehna kudu ngabebaskeun hamba sahaya. Lamun teu ngabebaskeun hamba sahaya, manehna kudu saum 2 sasi noron teh gitu. Mun teu kiat keneh 2 sasi noron manehna kedah masihan tuang ka 60 jalmin anu miskin gitu. Pisah ranjang mah ilah mun manehna sumpah. Tapi mun teu sumpah mah misalkeun teu nanaon eta mah gitu. Mangga we eta mah ngobrol we eta mah jadi mantakna kedah jelas gitu nya ucapanna naon gitu. Nah eta mah pas saya hungkul gitu nya istilahna teh mun dina agama mah aya nusyuz nya kamari terus diungkapkeun. Nusyuz teh lamun si istrina eta mah punten nya geus loba ngalanggar syariat. Contoh punten kaluar dengan kerudung gitu nya atanapi misalkeun manehna geus jarang salat hese lah misalkeun ngahese-hese salat gitu nya geus teu ngadengi deui salakina gitu. Tah eta mah istilahna nusyuz mah eta mah nya pisah ranjang teh tong dideuketan we gitu misalkan geus mun misalkeun teu robah wae tapi dicariosan tuluy dicariosan teu mempan gitu nya tah akhirna pisah ranjang gitu. Dididik gitu. Tah eta mangga teh janten masalah gitu. Mun misalkan dugi ka sumpah moal dideuketan teh eta mah ilah lebetna gitu. Ngan Nabi Muhammad kantos gitu nya tah ieu aya ke hadis gitu nya. Jadi runutanana siga gitu. Tapi berlaku ka istri ngailah suami gitu. Naon teh? Istri ngailah suami. Oh henteu. Eta mah benten deui ge hukumna aya deui. Aya deui mah. Sama wawa. Bisa ranjang tuh saya mun ranjang dua nya itu nya hiji mah hiji. Pami misalkan istri engke aya ancaman gitu nya lamun dugi ka kitu lamun teu jelas kecuali mun jelas gitu. Nah, alasanana gitu mun teu jelas alasanana eta haram gitu nya keur manehna ambeul surga boro-boro ka surga ambeulna teh haram gitu. Dugi ka kitu gitu. Jadi kudu jelas heula alasanana naon gitu mun istri gitu.
Mun jelasan kamari tos diuningakeun nya berarti manehna malikeun deui Mas kawin lamun misalkeun manehna teu acan sapatemon mun atos berarti nya manehna ngajukeun kitu nya. Tah eta tapi sakali deui nya eta mah lamun darurat. Kamari tos diterangkeun. Ayeuna urang lebet kana bab ilah heula. Hadis nomor 1124. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, hiji hadis anu sumberna ti Aisyah anjeunna nguningakeun, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nisaihi wa harrama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaila istri-istrina dugi ka ngaharamkeun, maksudna moal nyaketan istri-istrina. Fa ja'alal harama halalan, maka anjeunna harita ngajadikeun nya anu halal jadi haram nya. Wa ja'ala lil yamini kafaratan, tapi nah anjeunna oge netepkeun keur sumpahna eta teh aya kifarat. Anjeunna oge kifarat. Rasulullah SAW harita ngabebaskeun hamba sahaya. Rawahu Tirmidzi wa ruwatuhu thiqatun nya. Ngariwayatkeun Imam Tirmidzi rawi-rawina kuat. Ieu kajantenanana kapungkur nyaeta nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawitan nikah sareng Maria Al-Qibtiyah nya. Harita teh Maria Al-Qibtiyah teh mangrupikeun hadiah lah gitunya ti raja Mesir harita kanggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara pamimpin mah sok aya nu kitu nya. Harita Nabi Muhammad dakwah ngalangkungan surat ka kanggo raja Mesir nya supaya lebet Islam. Harita anjeunna akhirnya berdiplomasi si raja Mesir teh membangun hubungan diplomatik sareng Madinah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meh teu diserang. Terus harita manehna masihan weh gitunya nyata pembantu anjeunna lah gitunya anu panggelisna cek paribasa namanya nyata Maria Al-Qibtiyah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirna kanggo ngajalin hubungan eta da umumnya ieu mah gitunya tah diperistri weh Maria Al-Qibtiyah teh ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qibti nya Qibti teh Koptik nya. Koptik teh berarti Maria gitunya nu asalna manehna Nasrani gitu. Kan Kristen Koptiknya aya di Mesir mah aya istilah nate gitunya. Eta orang-orang Kristen nya orang-orang Nasrani nu aya di Mesir. Jadi Maria nya Maria di urang mah Maria ngan di ditu mah Maria di Arabna gitu. Maria jadi taharita teh diperistri ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna teh punten nya mun disebutkeun mengorak keneh lah gitunya gitu. Mincreung lah gitu mun ceuk urang mah gitu. Harita teh gitu tah ditakdirkeun gitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam narika ngahiji sareng Maria Al-Qibtiyah ngagoduhan murang kali ya, pameget nyata Ibrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu ngagaduhan murang kali nya salian ti Siti Khadijah gitunya sadayana Aisyah Hafsah teu aya dan murang kali gitunya ngan hungkul ti Khadijah sareng ti Maria Al-Qibtiyah. Maka kukituna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitunya ta ieu nimbulkeun kecemburuan keur mah geulis gitunya mimiti datang oge gitunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh kecemburuan ti istri-istrina gitu. Ai cemburu mah da wajar nya gitunya istri ngan mun kaleuweuhi eta punten kurang ajar gitu. Nah, harita gitunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika bada asar teh biasana manguriling gitunya kadang-kadang nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa ieu mah sok rada alami teh di bumi Maria Al-Qibtiyah bari ngais Ibrahim urang kalihna. Dugi ka dia beuki cemburu nya para istrina gitu nya tadina hiji kasempetan nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi Hafsah harita Hafsah nuju keluar ka bumi bapakna nyata Umar bin Khattab. Maria Al-Qibtiyah harita ka bumi milarian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirna mendakan di bumi Hafsah gitu nya harita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng Maria Al-Qibtiyah di kamar Hafsah gitu harita. Hafsah uih gitu ningal harita siga kitu cemburu pisan cemburu teh gitu. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jang mareman cemburu na Hafsah harita nu nyarios dugi ka nya rada nya cek paribasana mah rada ngamak gitu nya. So Rasulullah teh geus atuh gitu nya tong diobrolkeun lah simkuring moal ngadeukeutan dari Maria Al-Qibtiyah gitu. Jeung moal ngadahar madu nu dipasihkeun ku Maria Al-Qibtiyah gitu. Moal ngadahar deui. Tah kukituna tong dibejakeun hal ieu ka sasaha gitu. Meh jempe lah teu nimbulkeun kecemburuan lantaran cemburu hiji biasana kan wah istri mah beja-beja nepikeun ka musuhan gitu. Tah gayana teh kan kitu. Mantap Rasulullah dipareman gitu nya geus jempe we lah jempling gitu nya. Tah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harita dugi kang ngungkapkeun nu ngahalalkeun haram lah cek paripaosna nya eta moal ngarinya caketan deui Maria Al-Qibtiyah. Tapi teu lamiti dinya ternyata kulantaran cemburuna nya pisan gitu nya gede pisan harita dugi ka Maria Al-Qibtiyah teh ngobrolkeun bab eta teh sareng Aisyah gitu. Tah dugi ka aya nya cek paribasana malah puntennya gitu nya geng lah gitu nya di antara istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malah dugi ka nyebar. Nah harita gitunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab eta teh dugi ka Rasulullah padahal geus janji harita teh Hafsah teh moal dugi ka rame gitunya di rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka ngaganggu gitu saur para ulama ahli sirah mah gitunya fokus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina dakwah. Ieu teh bisa diantepkeun saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal Rasulullah geus nya cek paribawasana mah tos lembut gitunya tos kasih sayang ke istrina siga kumaha gitu. Tapi dugi ka siga kieu gitu. Mantak harita ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya geus atuh gitu. Sok anjeun mun dek milih dunya mah mangga gitu. Ayeuna kaula moal ngadeuketan anjeun salaila sabulan gitu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misahkeun anjeun nya ngadamel kamar nyalira gitu nya kanggo fokus ibadah jeung fokus kana dakwah. Jadi caketan istri-istrina halita salami sasasi para sahabat dugi ka seueur nu nyarios harita yen Rasulullah geus nyerei Hafsah jeung Aisyah dugi ka cariosan eta teh dugi ka Umar bin Khattab. Harita Umar bin Khattab sumping ka bumi putri na eta nyaeta Hafsah lamek ka bumi putri dan naon cenah bener di dinya cenah gitunya dicerai ku Rasulullah bongan tah cenah gitunya kalakuan siga kitu. Oh Umar bin Khattab ngambek gitu. Harita nepungan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu ngobrol sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Rasulullah ternyata diila gitu. Tah harita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaila dugi ka 28 dinten. Rasulullah bade nyebutnya sumpahna eta ukituna Rasulullah mayar kafarat gitu nya kafarat sumpahna nyata ngabebaskeun hamba sahaya. Ka ditetengkeun deui lungsurnya Quran surah At-Tolaq nya Quran surat At-Tahrim nya ka para istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka sadayana istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taubat nya ka Allah Subhanahu wa taala kawitna mah memang Rasulullah aya kereteg nya manah bade nya nyereikeun istri-istrina termasuk kalebet buntennya Hafsah gitu asalna tapi kulantaran Jibril nya dina hiji riwayat mah sumping ka Rasulullah entong gitu nya geuskeun we heula sana tobat maranehna gitu. Engke pilih dek milih Rasulullah atau dek milih dunia gitu sok gitu. Lantaran Hafsah teh eta teh tukang zikir jeung tukang saum gitu. Jadi punten nya gitu da ari ku cemburu mah kadang-kadang aya we gitu. Tapi ari nu sok saum sok zikir mah benten lamun dibere pepeling sih gitu buru-buru balik deui ka Allah Subhanahu wa taala henteu keukeuh we gitu nya rek ditinggalkeun sabaraha bulan ge kok gitu kan aya nu kitu ieu mah buru-buru balik deui gitu tah akhirna sadayana istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wih deui ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuluy aya dina kayaan tentrem nya gitu tah ieu runutanana ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng hadis nomor 1124. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala. Hiji hadis nu sumberna ti Ibnu Umar anjeunna nguningakeun. Idza madat arba'atu ashhurin wa qafal muli hatta yutalik. Lamun tos langkung ti 4 sasi, maka nah ieu si caroge anu ngaila ieu kudu tong nuluykeun ilana tapi aya istilahna teh tawakuf aya masa tenggang kanggo mutuskeun nah bade ditalak atanapi henteu gitu wala yaqu alaihi talaqu hatta yutaliqo nah teu kajadian talak nepikeun ka kedal ucapan talak atanapi kudu aya saksi yen manehna nalak ka istri eta masa batas ila nyata sakali deui 4 sasi nya dengan deketan istri lantaran keluar tidinya pasti bakal nimbulkeun nya punten nya
perpecahan lah, kazoliman, jeung engke kemaksiatan ka dituna. Gitu ku kituna ta Islam secara adilnya mengatur dugi ka bab ila teu ngadeukeutan istri ta ieu hebatna Islam gitu nya. Jadi nalika ngambek oge misalkeun ka istri lantaran geus kaluar dina syariat Islam kenging ngaila misalkeun tapi sakali deui aya batas waktu. Kudu jelas gitu. Tingali aya perubahan atawa henteu. Lajeng hadis nomor 1124 masih nya nu B-na nu ba an Sulaiman bin Yasarin radhiyallahu anhu qala adraktu bid'ata asyara rajulan min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simkuring nepangan sababara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bid'ata teh bilangan antara 3 dugi ka 10 nya dugi ka 8 berarti 3 dugi ka 8 sahabat nya kulluhum yakifunal muli sadayana aranjeuna masihan tawakuf kanggo jalmi anu ngaila nyata nalika tos 4 sasi uguhkeun naha bade ila atanapi henteu lamun henteu wae berarti kudu aya hakim nu nangtukeun gitu lamun anjeunna henteu sapatemuan wae jeung istrina teu ngahiji deui berarti hakim nu ngajatuhkeun hukum yen manehna geus jatuh talak hiji. Lajeng anu ta An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma qala sumberna ti Ibnu Abbas anjeunna nguningakeun kana ilaul jahiliyati as-sanata was-sanataini kapungkur kaum jahiliyah biasa ngaila nya sumpah moal ngadeuketan istri-istrina dugi ka 1 taun atanapi 2 tahun. Fawaqatallahu arba'ata ashhurin maka Allah masihan tempo masihan jarak yen maksimalna ngan 4 sasi fa in kana aqalla min arba'ati ashhurin falaisa biilain tah lamun misalkeun kurang ti 4 sasi eta mah lain ilanya anu dumasar kana syariat tapi ilana lugawi hukum gitu akhrajahul Baihaqi jadi ila mah dugi ka 4 sasi nyemun 4 sasi kakara kudu dipuguhkeun lamun misalkeun kurang ti 4 sasi misalkeun geus ngadeuketan gitunya atanapi nentukeun saminggu moal dideuketan berarti eta mah ilana ila lugawi hungkul gitu. Nah lamun misalkeun ngadeuketan berarti sameme saminggu berarti manehna nya eta mah ngalanggar kafaratna nya berarti kudu ngabebaskeun abas atanapi 3 dinten nya saum gitu. Lajeng ayeuna lebet kana bab zihar. Ieu mah aya sambunganna sareng nu kamari nya nu Quran surat Al-Mujadalah nya ayat 1 dugi ka ayat 4. Wa anhu maksudna ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna rajulan zahara min imraatihi saestuna aya kapungkur kantos kajantenan aya hiji sahabat anu ngazihar istrina jadi ngazihar teh nyebatkeun yen maneh mah nya geus siga indung urang moal dideuketan deui ditonggongan salilanna summa waqa'a alaiha tuluy kitu nya ongko geus ngazihar ka istrina manehna teh kalakah campur jeung istrina fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhirna lantaran manehna uninga ieu teh kitu nya hiji kasalahan hiji dosa zihar ge geus dosa tuluy manehna geus ngalanggar deui ziharna kitu nya jadi 2 dosa gede lah gitu paribasana mah tah ieu hebatna para sahabat mah gitu manehna teh buru-buru mun geus kalakukan kasalahan teh hayang bersih tina dosana kumaha sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang mah harewe kan ngajihar istri tulis ngadeuketan deui harewe. Nah ya para sahabat mah langsung sumping ka Rasulullah kumaha ya Rasulullah ieu kumaha fa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala saur anjeunna ini waqatu alaiha qabla an ukaffira simkuring gitunya sapatemon deui jeung istri simkuring nalika tos ngazihar sajan mayar kifarat Rasulullah gitu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala taqrabha hatta taf'ala ma amarakallahu bihi. Rasulullah teh ngambek gitu nya lantaran uninga yen jalmi eta gitu nya sumping ka Rasulullah geus niatna hade hayang tobat gitu nya hayang maresihan dosana. Maka Rasulullah sallallahu sabenerna anjeun haram teu kenging nyaketan istri anjeun nepikeun ka anjeun ngalaksanakeun naon anu parantos diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala nyata dina Quran surah Al-Mujadalah ayat 1 dugi ka 4 teh. Rawahul arba'ah ngariwayatkeun Imam Nawawi wa sahahu Tirmidzi disahihkeun ku Imam Tirmidzi wa rajjahan Nasa'i irsalahu saur Imam An-Nasa'i nya nguatkeun anjeunna kamursalan hadis ieu nya. Rawahul Bazzar min wajhin akhar an Ibnu Abbasin wa zada fihi. Sedangkan Imam Bazzar ngariwayatkeun dina jalan anu sanes sumberna masih ti Ibnu Abbas terus aya tambahan dina riwayat Al-Bazzar mah kafir wala ta'ud. Prak anjeun mayar kafarat heula umat tong waka balik deui ka istri anjeun samemeh mayar kafarat. Jadi Rasulullah SAW kafir, lain kafir teh anjeun kudu kafir lain. Mayar kafarat maksudna teh wala ta'ud jeung tong waka balik deui ka istrina. Ieu teh kajantenanana nya sakali deui anu dina Quran surah Al-Mujadalah ayat 1 sampai 4. Kajantenanana teh nyaeta ka Aus bin Somit Al-Ansori Al-Khazraji ya. Anjeunna mangrupikeun salah sawiya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna ngazihar ka istrinya nyata Khaulah binti Malik bin Sa'labah Al-Ansoriyah gitu. Jadi ieu teh kantos nya kajantenan. Jadi duanana sumping gitu nya qad sami Allahu qaula lati tujadiluka fi zaujiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Temen Allah maha uninga nya ka anu geus pacengkadan gitu nya jeung istri pacengkadan jeung carogena tuluy manehna ngadu ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah, akhirna si carogena gitu nya harita geus rame teh nepikeun kang ngucapkeun zihar alladzina yudhahiruna minkum min nisaihim mahunna ummahatihim. Teu meunang sabenerna mah lantaran naon? Lantaran istri mah beda kedudukanna lain siga indung gitu. In ummahatuhum illallahi waladnahum, indung mah nu ngalahirkeun istri mah henteu kitu nya beda kedudukanana. Wa innahum la yaquluna munkaran minal qawli wa zura eta mangrupikeun ucapan anu mungkar jeung ucapan anu pinuh ku dosa gitu. Teu meunang zihar hukumna haram gitu. Wa innallaha la'afuwun ghafur, tapi Allah maha pangampun jeung maha panghampura nya. Jadi nalika aya nu tobat nah kumaha carana kifaratna kumaha waladzina yudhahiruna min nisaihim summa ya'uduna lima qalu fatahriru raqabati min qabli ay yatamasa. Sing saha anu ngazihar ka istrina geus kendal ucapan gitunya siga kitu tuluy manehna hayang tobat gitunya. Nah, maka sakali deui manehna kudu ngabebaskeun hamba sahaya heula gitu samemeh manehna sapatemon tong ka sapatemon gitu. Ieu mah dua deui geus ngazihar tuluy sapatemon gitu nya wah geus. Dzalikum tu'adzuna tapi da Allah mah maha jembar nya panghampurana. Tah teras famalam yajid maka mun misalkeun teu meunang nya nu tadi manehna kudu saum 2 sasi mutatabi'aini syahraini mutatabi'aini min qabli ayatamasa. Samemeh manehna sapatemon jeung istrina manehna kudu saum 2 sasi noron. Alah cenah saminggu ge teu bisa komo 2 bulan cenah gitu. Engke aya hadisna eta. Aya sahabat begitu ka Rasulullah. Rasulullah atuh 2 sasi gitu nya. Saminggu ge hese cenah gitu nya. Ningali teh gitu nya. Kagoda deui. Nah, teras famalam yastati lamun teu mampu misalkan 2 sasi eta maka faid amusitina miskina maka masihan tuangeun ka 60 jalmi anu miskin gitu. Jadi eta jelasnya dina Quran surah Al-Mujadalah ayat 1 dugi ka 4 eta kaitanna tadi sareng Aus nya bin Somit Al-Ansori nya anu ngazihar ka istrina Khaulah binti Malik nya bin Sa'labah. Taya hadisna. Taya hadisna nu beunang ka Salamah binti Sokher. Nah, ieu kadua kasus kaduana ngeunaan zihar di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Salamah bin Sokhrin
Hiji hadis nu sumberna ti sahabat Salamah bin Sakhr radhiyallahu anhu qala dakhala ramadhanu sumping sasih Ramadan fa khiftu an usibam roati ieu teh siga namanya naon urang mah namanya nikah lah gitunya panganten anyar gitu. Simkuring sieun cenah nalika sasih Ramadan teh gitunya kejadian sapatemon jeung istri simkuring gitu. Fa dzahartu minha diakalan ku anjeunna teh kumaha carana gitu meh simkuring teh ngadeukeutan istri simkuring akhirna ngazihar ka istrina. Gitu nya sabulan cenah gitu nya. Maneh mah siga indung urang gitu tah gitu dugi ka sabulan ayeuna maneh mah siga indung urang gitu. Tapi nya dina pertengahan fan kasyafa li syai'un min halailatan. Geus ngazihar siga kitu teh kan dek wengi nya ngabihar mah gitu nya atawa siang nya. Manehna kan teu meunang ngadeuketan kuduna mah gitu. Tapi dina wengina kabuka tah gitu sabagian nya awak si istrina dina sadis sanes mah dina riwayat Tirmidzi pami telepat disebatkeun yen simkuring harita ningali nya sampean istri simkuring mun urang mah punten nya kabitisna gitu nya tak kaluhurna katingal gitu nepikeun ka gelang naga aduh cenah eta siga bitisna teh siga bulan cenah aduh pokona mah gitu nya da panganten anyar kabeh ge alus gitu mun heubeul mah teuing tah harita gitu nya manehna nepikeun ka akhirna fawaqatu alaiha simkuring dugi ka sapatemon gitunya jeung istri simkuring eta faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika Salamah bin Sakhr sumping ka Rasulullah terus ngadu Rasulullah harir raqabah bebaskeun ku anjeun hamba sahaya faqultu saur anjeunna ma'amliku illa raqabati simkuring ya Rasulullah teu ngagaduhan hamba saya kajabi hamba saya simkuring nu ieu gitunya aduh cenah kumaha gitunya mun da teu gaduh deui gitunya da mung hiji-hijina lamun teu aya ieu teu aya nu ngabantosan da mau gitu. Qala Rasulullah fasum syahraini mutatabi'aini geus atuh saum 2 bulan noron gitu. Qultu wa hal asabtul ladzi asabtu illa minasyam ya Rasulullah kumaha atuh cenah boro-boro saum 2 sasi nu ayeuna oge cenah gitu. Siga kieu kajadianan gitu. Rasulullah teh qala atim farokon min tamrin sittina miskina kukitnya atau ai kitu mah pasihan tuang farokon teh jamak tina furqon nya eta teh saso berarti leuwih ti 2 sok gitunya pasihan gitunya ka dua langkung ti 2 sok nya aya para ulama nu ningakeun ieu artosna teh dugi 3 sok lah gitunya 3 sok korma ka 60 jalmi anu miskin gitu. Akhrajahu Ahmad wal arba'ah illa Nasa'i wa Sahih Ibnu Khuzaimah wa Ibnul Jarud. Ieu jelasnya hadisna sakali deui ieu mangrupikeun penjelasan tina Quran surat Al-Mujadalah ayat hiji dugi ka 4. Jadi sakali deui eta mangrupikeun kafarat zihar sareng kafarat tadi ila nya. Jadi aya hukumna dina Islam gitunya mun misalkeun aya caroge anu kitu ngazihar eta teu kenging sakali deui haram hukumna dina Islam lantaran jelas kalimatna dina Al-Qur'an wa innahum la yaquluna munkara minal qauli wa zura nya. Eta teu kenging lantaran eta mangrupikeun ucapan anu munkar jeung ucapan anu pinuh ku dosa gitu. Ku kituna mun bade buih deui ka istrina eta kudu aya kafarat anu kedah ditunaikeun ku anjeunna. Kitu oge tadi ila nya bab ila sami. Engke urang lebet insyaallah kana bab li'an nya. Margi ieu panjang bab li'an pami dibahas ayeuna moal cekap. Li'an ke kebenangna ka oge ka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya sabaraha sahabat anu aya kasus li'an. Li'an mah silih laknat nya. Li'an teh ke beunangna ka hukum qadzaf nya nuduh zina gitu. Jadi nalika hiji jalmi nuduh zina ka batur
punten nya nyebarkeun yen hiji istri teh eta teh geus jinah komo istri nu muhson nya tos nikah gitu nya nu bersih gitu. Ta eta kudu ditanya si jalmi eta kudu dipanggil gitu. Manehna bisa ngahadirkeun saksi opat teu gitu. Lamun bisa ngahadirkeun saksi gitu nya berarti si istrina nu dihukum. Tapi mun teu bisa berarti manehna geus beunang ku had qazaf nya eta kudu dicambuk dugi ka 80 kali gitu. Jadi tong lalawora gitu dina Islam tanya nyebarkeun karar itu teh lantaran kantos kan kajantanana ka Aisyah nya kapungkur kantos dituduh zina gitu. Nah, akhirnya berlaku had qazaf nya eta tuduhan nya dusta nya lantaran tuduhanna eta nuduh zina kanu istri anu bersih. Ta lamun antara sesama suami istri mah eta tiasa lian pami sanes suami istri mah teu gitu nya eta teu berlaku lian teh nya eta sumpah 4 kali yen istri sim kuring teh bener-bener geus ngalakukeun zina. Nu limana nu kalimana manehna kudu bersaksi yen laknat Allah bakal nimpa ka kaula lamun kaula bohong gitu. Jadi manehna kudu nepikeun ka kitu tah si istri aya teu hak jawab aya sami ieu ge sumpah lian. Jadi si pamagetat caroge sim kuring teh eta teh geus ngabohong gitu nya dugi ka 4 kali manehna kudu sumpah lamun teu bisa ngahadirkeun saksi gitu. Ta ieu mah sumpah lian mah sakali deui berlakuna pikeun suami istri ta tuluy engke tanu kalimana gitu nya sim kuring gitu berhak laknat Allah jeung murka Allah ke istri mah nganggo murka Allah lamun misalkeun si caroge sim kuring eta bener tuduhanana gitu. Tangke lamun misalkeun keukeuh duanana pakeukeuf nya kana sumpah lianna eta gitu nya kana silih laknatna eta maka didinya geus berlaku weh langsung otomatis tema talak tilu gitu. Geus teu bisa ngahiji deui gitu. Salamina. Da pasti kan aya nu bener hiji nya gitu. Tangke Rasulullah ge sok ngungkapkeun itu di antara aranjeun di papatahan heula lah gitu nya dinasehatan heula. Itu di antara aranjeun pasti aya nu bener hiji gitu da moal mungkin salah duanana atau misalkan bener duanana mah mungkin. Gitu nya kan silih tuduh gitu duaan eta. Tapi tadi Allah nu bakal mukakeunana mantakna engke gitu. Aya ucapan nu terakhir nu kalimatna teh laknat Allah bakal nimpa ka sim kuring lamun sim kuring bohong gitu. Eta sumpah lian kayak diterangkeun insyaallah dina kesempatan mingguan payun insyaallah. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.